Ah, bagian belanja semen. Loh, saha itu? Mama mobil nih, sigana bos muda, sigana iya mah. Teh, punten. Priyogi naon, ah? Ya teh, Priyogi semen sadeo. Wah, iya mah bener ya bos muda. Biasana ge batur numuli tekiloan iya mah sadeo. Nyaan ah sadeo? Leres teh sadeo heula we. Priyogina mah 10 deo, tapi wias lah keun bae sadeo we heula. Wah, nyaan ah eta teh 10 deo. Asli teh. Iya mah nyaan awak na we nuleutik duit mah sigana teh mah. Sultan bener iya mah sultan. Kangge perumahan di mana eta teh? Eta kangge perumahan di Saudara Jaya teh. Pokona mah abi bade ngabangun di dinya 10 hektar. Iya mah jelema beunghar yeuh. Ka mana istrina ah? Abi masih kena bujang teh. Isu oge masih kena 22 tahun. Oh, bujang kene. Sami abi oge. Sami da teh. Sami abi oge masih kena gadis. Bujang gadis, bujang gadis pamajikan atuh leh. Eta mah supirna si bos. Yo. Tong aku gadis-gadis kamu teh salaki ye. Lain nu gawe teh. Kikiloan teh salaki. Kaneng kamu teh ieu teh bos muda ieu teh. Apa ieu mah supirna dunungan aa. Aneh nggak kudis ya. Alah, mana itu saha, A. Punten atunya, abi teh apalah muka material di dieu. Ya, tong atel, pedal mawa mobil, eta teh mobil dunungan anak, ama apa lebih teh supirna kamu teh. Gadis-gadis budak nges dua. Apa encan tamat eta teh, gadis anakan, matakna ada ngekun teh sing tamat. Alah, atel le kamu mah. Nges ya nama tong dagang di material, bagian di dapur IRT, ayo nama nges. Ngali gitu mana mas kepangi modal, batur ker ngilawan semen dianggap. Saha we salah kita anger. Kaneng ku kaneng ku kaneng ku lu tos wae buji gongan. Kitu gawe. Ku anjing dilaporkeun ka dununganana yeuh. Ngaku-ngaku mau mobil. Nah. Anu boga bos-bos prek perumahan. Balaga pisan ningali tuh. Wah, parkir ge hese usek-usekan ningali tuh. Tuman kana mobil SS, tuman kana mobil Koldolak tingali parkir ge usek-usekan ningali tuh. Sok sia terus, sok. Sok-sok maju, kena cicing, ukedan. Tuh, tinggal itu. Tuh, ini kayak itu, ini saya tongkat dia deh, Jos, ya.